Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi sanna li'ibadihi nikah wa nahahum 'anis sifah wassalatu wassalamu ala sayyidil arabi wal ajam alqailu tanakahu tanasalu fa inni mukathirum bikumul umam wa ala alihi at-tayyibin wa ashabihi ajma'in wa ummahatil mu'minina ila yaumiddin amma ba'du. Faqalallahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udhu billahi minas syaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dhalika la ayatin liqaumi yatafakkarun. Sadaqallahul adhim, manani Allahu wa rasuluhu a'lamu bimuradih. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Al-hadis. Wa qala ibnu malik fil kitabil hulasah, kalya'i wal kafi min ibni akramak, wal ya'i wal ha min salihi mamalak. Puja dan puji hayu urang sanggakeun kadat ilahi rabbi, solawat sinareng salam pamudah-mudahan digolontorkeun dikocorkeun ka sayyidul awwalin wal akhirin, rasulul malahim, afdalul makhluqat, aslul maujudat, afdalul maujudat, nyatane Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu kusim kuring difika hormat keluarga besar di Bandung sareng di Karawang, wabil khusus ka penganten baru, pamudah-mudahan ieu pertikahan menjadi pertikahan awalan wa akhiran, tidak ada yang memisahkan kecuali ajal. Amin ya Allah ya Robbal. Hadirin yang berbahagia, saya selaku kakaknya diberikan amanah oleh keluarga besar untuk memberikan sepatah dua patah kata hikmah mau'idhatil hasanah dalam acara pertikahan ini. Bekal wabil khusus kapanganten baru, umumna kapanganten bararau jeng bararutut. Mudah-mudahan keluarga orang jadi sakinah mawadah warahmah. Allah ngadawuh dina Al-Quran, wa min ayati an khalaqalakum min angpusikum ajwaja. Kalau menurut ahli bahasa retorika bilagoh, eta namina takdim takhir, ngahilakin esensi natijah mandirikin proses. Sabab biasana jelema jalmi sok resep kana hasil, males kana proses, maka ku Allah natijah na heula, konklusi na heula kakara prosesna. Sakinah, wa min ayati an khalaqalakum min angpusikum azwaja litaskunu ilaiha, lam lil hikmah litaskunu ilaiha, supaya sakinah, ngan hayang sakinah teh kudu mawadah warahmah. Naon mawadah warahmah? Nah ieu wabil khusus ka panganten baru, Kakang Muhammad, Muhammad Adira. Teh Nuri, De Nuri, ieu teh Kang Muhammad Adira, ieu teh De Nuri teh ayeuna mah janten pamajikan. Ari pamajikan ieu mawadah warahmah teh pamajikan. Kudu apal pamajikan pakna pakaian. Lalu pakaian papatahan, paraban nu alus,
istri urang, sabab istri urang teh bakal menyimpan cai mani urang, akhirnya menurunkan regenerasi supaya menjadi regenerasi anu soleh tur soleha. Pak nate makean pak pakean makean paraban kus halalang toibah kulu wasrobu halalang toibah, lalu pamajina jima tekenging diantem engkeku akang. Wengi persiapan bertempur di atas kasur, berjuang di atas ranjang, ngendek-ngendek liang orok nu berwok gerak gancang we, ulah diengkekeun deui kudu dijima. Jangan sampai makanannya dikasih, lalu pakaiannya setiap 3 bulan sekali diganti, tetapi jarang dijima. Itu juga tidak akan menjadikan keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Karena pamajikan, karena kandangan pamajikan teh ulah diabur, dipanginkan imah sing kuat sing gagah, amih tentrem rumah tangga na. Lamun diabur mah bahaya, istri teh akhirnya timbul cekcok ini itu, banyak ngerumpi. Nah eta namina pamajikan. Ayeuna supaya mawadah warohmah karena waktu denuri ieu teh Kang Muhammad teh ayeuna mah janten salaki, kade nitip salaki sana esna sing sono sono kasa ana sa aa dira ayeuna mah teu kenging nyebutkeun dira deui, teu kenging nyebutkeun Muhammad deui, aa tu aya deui anu dipikasono setiap waktu setiap saat. Iwal ti ayeuna mah aadira nu aya dina manahna teh aadira we ayeuna teu kenging kabong roy deui ku nu sanes. Lamun kabong ku sanes, nah eta keluargana moal sakinah mawadah warohmah. Esna tadi sono ana ka aadira, elna denuri sing lungguh teu kenging nyarios anu naon kasar ka suami sing sopan, lungguh akna salah akna ajrih, ulah lungguh tutut tapi kudu lungguh bari ajrih hormat takdim ka suami. Dina kitab ukudulajan mah kudu taslimu nafsiha, dipasrahkeun tiluhur sausap rambut, dihandap saibas dambal, di tengah saaya-aya, iwal tiwabil khusus ka adira ayeuna mah salaki kina naon kiat. Berikan motivasi suami, berikan animo spirit setiap saat. Nalika salaki urang ugi di kantor di mana we, selalu memberikan motivasi yang terbaik untuk suami kita. Ina nyaeta iman, imun, ihsan, islamna kiat tak lain sakadar kergaduh arto sungkul, tapi imana kelemah motivasi kurang, ihsana kelemah motivasi kurang, islamna kelemah motivasi kurang, supaya belen keluarga sakinah mawadah warohmah. Kakara litas kunu ilaiha, jadi hayang mawadah warohmah teh nitip tadi pamajikan jeng salaki supaya litas kunu ila ilaiha. Cek Imam Ibnu Malik mah tadi kalya'i wal kapi min ibni akromak waliya'i wal ha min salihi ma malak sali ma malaka denuri ayeuna mah ka kade kudu pamenta teh sesuai dengan kemampuan nu janten caroge supaya aman tentram ahina keluarga cek nong kena. Amin ya Allah ya Robbal. Atuh terakhir nyuhunkeun dorong doana kasadayana, mudah-mudahan ieu keluarga jadi keluarga anu runtut raut sauyunan, kacai jadi saleuwi, kadarat jadi salogak, nimbulkeun keluarga anu ngahasilkeun generasi putra-putrina engkin putra-putri anu soleh turu salihah, dibabarikeun rizki sinarang milikna. Amin ya Allah ya Robbal. Mung sakitu bae anu tiasa disampaikeun ku simkuring, mudah-mudahan walaupun sepatah dua patah kata menjadi motivasi,
menjadi spirit pikeun menempuh rumah tangga anu sakinah mawaddah warahmah. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.